Aing hayang pindah ka nu meunang nya Bim nya Bim. Sia we. Ieu keun bae ridho ditenggelan oge. Ku salira Bim ku si itu teu ridho aing mah. Mina-mina teuing gablek gunungan teh kitu. Nepi ka pengkhianat kitu. Ah, karasa. Jeung aing salah hutang pati berapa hutang urang bae urang hayo Bim melaksanakan tugasmu sebagai satria Madangkara. Di jelema nu kapencilat kieu. Aing mah saha ge dijilat ku aing mah. Kamari gaya perempuan ngaliwat jilat ku aing mah. Parah sia ampun. Bim, anta apa?